Udah kemarin si isuk mereka burit aduh. Oh itu budak tuh, budak tuh si Rahmat tuh. Oh itu budak tuh, itu budaknya oi, itu budaknya oi. Oh malah, oh itu budaknya bener oi. Oh bener budaknya itu. Itu budaknya tuh, kan minta panggih ku aing, semek ku aing. Itu budaknya tuh, minta panggih ku aing semek dadana ya di dia. Wah, teangan tadinya teangan tadi tanya. Main HP darinya, aduh budak teh ngaji eueuh, sholat duhur eueuh, aduh budak teh mah kudu kumahakeun. Ah eta mah geus teu alus ceureuh jelema teh duh. Aduh, kumaha ya Allah. Woi, budak. Ada main HP sia, teu kana waktu. Goblok teh. Silu. Kahaja. Kita yang ngontot tadi areuh, ieu teh. Oh, iya. Gede mah. Oh, nah itu ya. Barang lain ya. Tadi jangan. Baik sia ai. Dia jadi Brodak. Kira-kira kalau sak masa depan. Ayo Brodak, balik ke kobong. Ya Ustaz. Mana harap deh kegedeana, malah ulu biung di dieu. Ustaz punten. Jangan mana aing dekat kuces tuh, tingalikeun kotor. Kotor da mana tadi. Doris ya. Ku sababak mani orang saat, ayo pangalakeun cai ayeuna. Muhun Pak Ustaz. Ayo bro, lu jeung urang. Ya Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Santri Darul Ilmi mohon bantuannya subscribe channel kami, like, share, and comment di bawah ini. Dan tunggu episode selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.